Kiper beunang. Kornal eta kornal. Kornal, beunang kiper. Plak. Kiper anjing. Beunang kiper. Tuh, beunang. Lamun teu keuna mah asup. Asup tuh. Nah, cing tinggal rehe maneh. Cin, urang ngomong. Tegang ieu boy. Asup euy, asup euy. Asup, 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 asup. Bol! Bol! Anjing. Maneh kan kiperna. Anjing. Nunggu goblok. Offset. Eta nu jago. Wah, jauh-jauh anjing. Offset. Oh, kayak balik Jakarta nya balik ngatoler. Babari asup engke. Sekarang bola masih dikuasai saja oleh para pemain dari Madura. Anjing, kiper goblok, kiper banyak kepada Alberto. Asup yang lawan teka tepis. Ya, anjing. Nah, maju. Ke mana Pak Haji? Tadi bilang katanya tahan, tahan, tahan. Lebih tenang Febri, tahu kapan si Febri balana eueuh balanya bola dan tahu kapan yang waktu yang tepat untuk lebih menusuk lagi. Kemana ya si klub masih menang bal ya. Boleh dibilang aja dari tadi main kon. Ya, Febri. Boleh si Febri babak kedua. Ya anjing. Satu kuning sehen. Wah. Beda wasit tinggal juga anjing. Juga si Latif teh. Tenang, Ya, bu, tekan rem itu mah. Tong sieun, tong sieun. Tong sieun. Iya Madura mah anjing. Naon ayo kau goblok. Oh, eraun kembali di Bandung aman. Jauhkeun. 29 tahun. Hermiana. Ya, sia, tong gobloknya capek wae liburan. Ngajar kemarin kan topi di kartu nih, salah teh dosa. Wah, masih beli sia mah. Masih tahu suka beli mah goreng. Dedek tuh mah tuh ieu mah. Yang di lem na baju mun kieu. Oleh senyokotnya. Hese keren ge anjing. Serangan dari Madura ini. Tadi bere kartu mah kitu poho deui mah. Beberapa kesempatan bersen naik sampai ke atas karena memang Madura sangat membutuhkan gol untuk mendapatkan juara kedudukan. Bret. Tuh, tuh pemain dari Madura. Ya. Sebuah satu dua sentuhan Rivera. Rivera, masih Rivera. Kali ini kepada Hugo. Hugo wae. Kiri saja bola. Novan Setia Sasongko. Ada Koko Ari juga saat ini dan juga Alberto. Ah, si Gegep bae eta Gegep dia. Sejauh ini Gegep gancang tadi cowok wae. Serangan dari Madura agak sulit karena bola-bola atas diantisipasi dengan baik oleh Kevin. Jadi Hodak membeli Kevin memang tepat ya, karena memang Persib itu pemain yang punya kemampuan memotong bola dan itu dimiliki dengan baik oleh Kevin. Bener pelanggaran dia kasih eta. Naon jadi si pelanggaran si Da Silva. Nah, itu kan wasit wasit setan nih mah. Di titik yang salah tadi wasit Daniel Asmi meminta. Guys. Atuh ai saha wasit anjing itu nu pelanggaran ka saha? Iya, artinya mereka memiliki tiga pemain yang bisa mengantisipasi bola-bola atas selain dari dua. Jadi nyedik ke kamera biar ada plus dan Mendoza sejauh ini lumayan sama itu. Bola atas. Anjing si Klop babak kedua keranya. Alberto. Kade. Kade kade kade. Hei hei. Benang nih. Hei. Awas. Itu tuh si Jaja. Pelanggaran ada dekat penalti anjing. Sebuah crossing masih dia tekanan kornalnya. Kornal teh 5.000. Si Helen mah dari bu. Ye, bete nuhun lamun urang papak ieu nya papak kornal. Oh. Beureun anjing. Mana? Ngapitannya dina bung. Ah, udah bakal eleh jeurik anjing. Ya pan beureum main mah gerak ge. Karena nu Persib juara Madura mah tuh. Ajak-ajakan gitu mah. Oh, bahaya. Anjing. Jauh. Tenang, tenang aja tenang. Wah, atau banget kieu mah amat amat kasuupkeun goreng. Ciple anjing. Heeh, bener. Jika tukang ngomen radio teh. Anjing. Anjing. Jauh. Biarkan saja bola. Sok tenang lagi game lah. Ayo tadi itu Asia anjing atuh. Mata asup sugetan kitu. Aku deui nya tong. Nah, ada game garis mah ya, game pelatih. Sekarang kieu. Kata orang mana ya kiperna nu koneng? Ciamis. Hah? Ciamis. Ayeuna mah Cirebon ya teh. Kamari babangi urut teh teh punya bahasa jalan. Kevin Ray. Alina si Cecen ya. Tapi kana gol aja nang dulu. Ah, tuh sih eta bener ge. Jadi sambung ya usulnya ya. Kalau bukan godang ya. Jawab minggu tiada ke. Oh, penyakit gula nya. Masih menguasai. Masih gila bersama. Menunggu saja. Hugo Gomez pressing dia oleh Marco. Cungas cingeus. Ya, saat ini Itu. Berikan saja kepada Koko Ari. Tempo da beunang aya nu ngelayanan mah. Lagi. Alas jangan dilebet nang kan peso 2000-an mah anjing teh beres tolong peso oge. Luka. Rok layanan. Pesan nawar lebet 2000. Masih para pemain dari Madura. Sementara sekarang sudah Eta sangat tinggi. Kevin Mendoza eta nya. Melakukan high pressing. Lepas. Tinggal Kajian buruk jadi runda. Itu. Di Persebaya Surabaya. Anjing masih kena teu beunang goblok. Eta kok korobet. Itu si anjing Febri terlalu batang mah. Aduh, jadi anjing. Lah si botak anjing. Ah ya si anjing. Moal tenang bae. Eh si Beltra kalah ulang-ulang. Anjing aku teh telo si anjing mah. Tutup anjing. Moal tenang. Trok. Untuk Malik ya. Lah eta si anjing nah. Terus nyoba lah aja teman langsung ngoperkeun. Kita lihat bagaimana para pemain dari Madura mengepung pertahanan dari Persib Bandung. Gaji. Tetapi center back dari Persib Bandung Astagfirullahaladzim, menang aerial duel baik dari Nick ataupun juga Alberto. Bakal dua. Semua pemain Persib ada di depan mulut gawang ini membuat Si Koko Ari teh pemain Persibaya nya. Ay, Asal mah teu samiun, asal mah. Crossing dari Koko Ari. Dan potong. Laur, euy. Bener. Bener maju maju Anjing goblok ketika tukang bas. Out. Ini kena out. Udah. Saja oleh Dodi Alif Fajid. Can goblok. Bosan. Kan wae mending kitu. Di babak yang pertama. Jing, kadut tegang ieu mah euy. Dari leg kedua. Ini sok cek.